di Sukabumi, lain di dia di Sukabumi. Da di dia mah nganggapna babaturan jadi biasa we. Kae ka mana atuh anak, wah gede euy. Nya ka mana atuh anak, nya ka mana pamajikan, nya ka mana atuh harta, nya ka mana atuh banda. Gening kieu balukar bejaan batur, gening kieu balukarna. Jadi jelema anu doraka. Eta pasien jalan bareng ka dieu. Kaulakeun. Ieu teh caroge. Oh, mohon. Oh. Nu bageur teh nya istrina nya. Ae aduh gede euy nyadi mana kelasin ku angin nyadi mana ieu kula maka sanggeus aya peristiwa darah asup ka walungan jadi hanyir maka hanyir teh ngaranna amis maka ci artina cai amis teh hanyir jadi disebut ci amis teh adalah terjadina darah anu hanyir dina walungan well. Lol Sumedang dipimpin ku bupatina saha Pangeran Kolonel. Ribuan nyawa ngalayang di mana di Cadas Pangeran ibu pan poho karena sejarah eta Sumedang ngalawan dipimpin ku bupatina ku Anjeun Pangeran Kolonel maut ribuan nyawa di Cadas Pangeran lol we sejarah anyar siana leungit di dinya si horeng dibawa ku tiung koneng jadi poho atuh karena sejarah eta nu tadi. Suka mana? Luar biasa, alhamdulillah. Acara mangga dilajeng Bapak Forum RW kanggo acara gelar sorbana. Ayeuna ibu tos siap ngupingkeun tausiahna? Mangga urang siapkeun cepilna, disiapkeun emutanana dan disiapkeun hatena kanggo nampi ilmu. Mudah-mudahan ilmu anungke didugikeun ku pangrasana Al Ustad teh sinjan dan ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Mangga ibu kalih bapak sadayana urang kupingkeun tausiah di pangrasana Syekhuna Al Mukarrom Bapak Ustad Nana Gerhana. Bang Widi kah? Ibu-ibu ulah waka sarentil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalima syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejahusu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti Nu Maha Suci Anu Hayatna Abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan Nu Maha Kawasa Nu Nyiptakeun Alam Dunia Sarta Eusina Manusa Nibankeun Ka Urang Sadaya Agama Nu Sampurna Tur Palipurna Nyatana Al-Islam Nu Ku Urang Dipika Cinta. Runtuy Syukur Anu Masyhur kagungan Allah Rabbun Gopur Nu Maha Ngatur Dihandap Miwah Diluhur Mikanya Ah Kajalma Jujur Sarta Nyarek Hirup Takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeuh pageuh nyekal sunah ka para kulawargana nu anceg-panceg istiqomah imana
Teungut ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid, asatidah, kori, koriah, mubalig, mubaligoh, ketua MUI, ketua DMI, tokoh agama, para ustad ajengan miwah ulama, anu kusim kuring dipihormat, guruanen pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur, tikawit bapak kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu legah linggih dina ieu patempatan, kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Abi si hayang pangih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh neangan elmu. Geratanya ka Pak Ustad nu aya di ieu tempat, naon gunana elmu? Boa-boa urang mah elmu boga eueuh guna. Naon atuh gunana elmu? Al ilmu nur, elmu teh cahaya. Nu jadi pertanyaan, lamun elmu cahaya berarti urang boga elmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi kanyataan mah boga elmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal elmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal elmu sedekah jeung infak eta nyieun masjid teu beres wae. Kabeh ge arapal elmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong paseana, naha ustad ge sok burger wae. Di mana atuh eta teh ilmu teh? Oh, banyak urang geus jelema di dinya teh. Ibu oge apal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jam motrot wae. Berarti lamun kitu ilmu teh tai paingan teu manfaat keur batur, da ilmu urang ge teu manfaat keur awak urang. Nah marukan anu sok pasea lain jelema bodo, lain kadang-kadang mah jelema pinter para sea teh. Berarti lain teu gableg ilmu, hate we nu sebenerna mah well. Jadi can aya guna lamun ilmu sarupa kitu. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Hiji we lain jelema nu luhur sakola. Da loba jelema luhur sakola teu becus punten-punten acan. Naik kolot baheula teu sakola tapi punten nepi ka lekoh. Berarti ilmu teh aya arti anu leuwih. Saha jalma nu bakal menang ilmu? Jalma nu alus wadahna. Keur mah hirup bodo katambah saban geureuh ka batur, bodo saban beureuh komo pinter moal teu ngaleyak batur. Paingan atuh ternyata nu ngaran ilmu teh gumantung eusi hate. Harta kitu sarua. Keur mah hirup sangsara katambah panas ku batur. Batur beunghar nyebut nyegik. Batur beunghar majarkeun nuyul, batur sukses majarkeun dudukun. Berarti hate nu kotor maka harta moal nyamperkeun ka jelema nu sangsara kotor hatena. Sangsara wae loba jelema nyeri hate komo beunghar moal teu pamer ku hartana. Karek dibere kongkorong 20 gram ge kuat gintini hirupna teh da. Diedeng-edeng ka tatangga, ieu teh 20 gram aku mah sia we. Matak paingan urang teu lain teu boga ilmu, lain ngan eta tanu leungit teh oncor cahaya tina eta ilmu. Bener? Matak nu kudu diomean lain awak tah hate. Tiung saragam, baju saragam keurna nahaon lamun hate teu saragam. Tiung bisa dibeli, gamis bisa dibeli, tah nu hese mah nyaragamkeun hate. Maju mundurna nagara gumantung ka saragaman rakyatna. Lain papaseaan wae ku politik nu miskin loba yatim teu katulung eta masjid komeaneun haben we ngagugulung popolitikan well bodo ah tuh. Jadi pada dasarna ayeuna teh Islam teh keur leungit ka saragaman Pak. Rek nuding naon ari urang Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, agama sarua, nama kejeng kudu pasea. Berarti naon alasan make jeung pasea lain Quran, lain hadis, lain agama. Sabenerna kunaon bet pasea? Eueuh kasaragaman eusi hatena. Matak nu kudu ku urang diomean tah hate. Da beungeut mah hayang bodas tinggal meuli skincare. Babari teuing eta mah hayang bodas mah buka tiung angerna punuk mah darenge. Geblus kana bab rumah tangga skincare kabeuli dengan sangu henteu akhirna beungeut bodas awak begung. Apan eta teh hayang geulis nyiksa maneh ngaranna teh.
Nu kudu kurang digelisan poin pertama mah ieu tah eusi hate. Harga diri manusia lain ayana pangkat, lain ayana jabatan, lain ayana kekayaan, lain aya dina ilmu. Harga diri manusia aya dina hatena. Ibu init ka pasar meuli teri, teri teh bangke hargana 25.000. Init meuli lauk, lauk hargana 35.000 bari lauk paeh. Init meuli daging hayam, hayam paeh hargana 40.000. Cobaan manusia paeh teuneun di pasar, moal aya jelema nu meuli. Matak ngalusan awak ieu mah sabenerna cangkangna. Bener? Mana atuh eusi hatena? Matak lalakon hate, wah kabehanana ibadah sanajan leutik bakal ditampa gumantung hate. Kajeun tahajud unggal peuting, ai hate kotor mah daeuhna naonan atuh. Pangaosan ieu alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus hatena kotor, bubar pengajian ge bakal loba nu diomongkeun. Jelema nu gigireun ge bakal dicaritakeun ku bau kelekna si eta yai. Kunaon sababna? Hate kajen bapa ngariung di masjid, tapi hate teu asup ka masjid, bubar ti masjid bakal sombong asa aing pang masjidna. Bener lur. Kajen ibu di jilbab kieu ari hate kotor mah anger. Bisa teu percaya. Mata kelalakon kahirupan mah hate. Hirup ukur disebut, nama kajen kudu sombong kudu disebut. Disebut pinter kuno bodoh, disebut benghar kuno miskin, disebut pejabat ge ku rakyat, daeuh rakyat majara di pejabat, narek mingpin cucunguk. Tak sanggeus jadi pejabat teh ulah sok mapohokeun rakyat, turun atuh ka rakyat. Naha apan cucungik pejabat jadi teh lantaran dicoblos rakyat, eureun rakyat tong nyoblos jadi naon ai maneh. Pokona ceramah kieu mah rasiko teh dipake deui paduli teuing ah. Ari heueuh, rakyat teu butuh baligo gede tapi rakyat mah butuh gawe nu gede. Nah da abdi mah ceramah hareupeun bupati ge kieu tanyakeun jeung Kang DS aki ah kalah surak biasa we. Hirup mah ukur disebut, disebut pejabat teh ku rakyat. Da ieu eureun rakyat menyoblos mah jadi naon-naon manehna teh sarua we jeung urang. Naha apan undang-undang kedaulatan ada di tangan rakyat. Jadi mun kitu ti rakyat ke rakyat oleh rakyat, buktoskeun atuh lain ukur waos. Rakyat teu butuh janji, nu penting rakyat mah bukti. Rakyat teu butuh waos nyorocos, nu penting mah aya buktos. Geus bosen rakyat dibobodoh kunu gelo teh. Kalah kawai dina kampanye jiga nu heueuh bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi ai geus jadi leos leungit. Ai si eta pejabat jurig jarian. Tapi ulah kasikeung kuring mah ngomongna ge si eta. Ai si eta mah nya saha we? Jadi lamun aya jelema nyerang ka dieu heuh ka aing berarti sia nu kitu teh. Moal kakeunaan ku undang-undang ite da kuring mah ngomong nage si eta. Ari si eta mah nya saha we mah ngabeser ngararaku ge kayaknya. Bener? Nana gerhana mung disebut ustad kiai ajengan teu hararayang teuy. Lama gejeng teu hayang sabab kuring apal kana gawe lain butuh kana gelar mah enteng. Gelar ti manusia mah ustad kiai ajengan pedasok ceramah bawa ka hareupeun Allah bener eta teh. Sabab ustad kiai ajengan boga tugas warasatul anbiya pewaris para nabi. Ai nabi ngawariskeun harta lain, nabi ngawariskeun pangkat lain, nabi mah ngawariskeun amal. Bakal ngagebeg ieu sararea. Nabi tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Ustad mana nu bareuh sampean ladang tahajud? Lamun di dieu aya kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Berarti urang can meujeuh can pantes disebut ustad. Naha can katempo gawe ku umumna. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat, bawa ka hareupeun Allah, geuning anyar dilantik ujug di penjara, berarti garong hareupeun Allah mah. Matak ulah serap teuing ku sesebutan manusia, Pak. Disebut ustad, kiai ajengan, buktikeun atuh gawena.
Maknya ya ustad jeng ustad para sehat jeger ge bisaeun pas saya mah teu kudu jadi ustad atuh. Aduh. Huhuy. Ari heueuh. Yuk urang sadar saha urang teh saha? Warasatul anbiya, nabi ngawariskeun bageur. Nabi teh ngawariskeun bageur. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad penta jam tangana dibikeun moal. Alus ibu teh suudon teh. Panya urang bareh res kitu ye hate teh. Pida ibu ge sarua. Lamun ibu kuring barang penta ka ibu, bu gadonaon dirorompok, aya bongsai dipenta ku abdi dibikeun moal. Sesama jelema pedit, potong saling mendahului. Anger pak mata kuring kunaon can wani make gamis can wani make udeng kunaon landasanana karek jadi makhluk biasa anu teu kudu jadi jelema luar biasa biasa-biasa teu kudu ngalegeg karek jadi pejabat ge bari 6 taunun geus legeg mung ditanya rakyat. Carita nawe urang teh ngeblat ka Prabu Siliwangi, ukur dongeng. Pan Prabu Siliwangi mah pajajaran, ai pajajaran teh pejabat jeung rakyat teh sajajar, pajajaran. Geuning hese. Mana disebut sajajar teh? Ai maranehanna dahar di lestoran jutaan ieu rakyat mikiran biasa ngebul tina sirahna. Mata kirupa sesebutan, Pak. Nama kejeng kudu agung kudu ngarasa sombong ku sesebutan disebut ustad teh buktos ke naon atau gawe ustad teh disebut ulama teh naon gawe ulama teh warasatul anbiya saha mana cing nempo mana anu geus boga warasatul anbiya teh bener tidi tu Islam tidi Islam dergara luut anu ruksak Islam eta sorangan cenah atas nama melaan Islam maknya mela Islam diruksak itu aduh. Hayu urang sadar kan ragragen ieu darajat awak ulah mawa kana kasombongan hirup. Iblis ahli ibadah, iblis deket jeung Allah, iblis 80% ilmu. Ieu teh mik teh kumaha wadah kitu. Jadi urang kudu cocorowokan ya. Iblis ahli ibadah, iblis ahli masjid, iblis deket jeung Allah 80% ilmu Allah aya di iblis. Cek. Aduh bapak urang euy. 80% ilmu Allah aya di iblis. Tapi naha Allah ngutuk iblis? Hiji panyakitna. Ana khairum minhum. Kami leuwih alus batan marane. Penyakit sombong nepi ka ku Allah dikutuk nu paling paur ieu manusa. Tahajud henteu, duha henteu, maca Quran boro-boro, ka masjid ari daek, pangaosan ari hayang, ai sombong geus ti bareto. Buah-buah iblis teh guruna ieu. Bener ya. Iblis mah aya meje sombongnya tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, ka masjidna leket. Tapi pelajaran hirup keur urang, kunaon iblis bet dikutuk Allah. Hiji ngarasa alus dina ibadahna. Asa aing pang benerna. Balik ti masjid ditanya teh, "Yai, cing teh di mana?" "Masjid atuh, asa teu kudu kitu oge." Allah ngutus malaikat Raqib jeung Atid. Tugas na nyatet amal ibu jeng amal kuring, bener ibu bener kuring. Nah, ari urang make jeng nyatet pagawean batur, dek mabok, dek judi, dek jina, nu doraka itu, nu liur itu, nu jangar itu. Ibu ngomongkeun sarua jeng ibu, kacebak ku dosa batur. Batur nu dosa na, batur nu jinah na, batur nu mabok na, ibu nu ngomongkeun na, itu boga dosa ku jinah na, ibu boga dosa ku gibah na, sarua garelona. Bener tuh pak. Bapak ke masjid, urus awak bapak. Ulah ngomongkeun jelema nu henteu ka masjid. Batur boga dosa ku teu ka masjidna, bapak boga pahala ku ka masjidna. Lamun bapak wani ngomongkeun si itu pedah teu ka masjid, maka hampura itu dosa teu ka masjidna. Bapak boga dosa ku gibah jeung ngomongkeun anak. Sarua aredana geuning eta. Hanya beda judulna, Pak. Manusa henteu sampurna. Well. Bener. Apan bohongan Islam teh aya opat syariat, torekat, hakikat, makrifat.
Ai syariat mah beok ge bisaeun. Beok urang subhanallah, beok ge bisa nyebut subhanallah. Urang alhamdulillah, beok ge bisa nyebut alhamdulillah. Nu ngabedakeun hareupeun Allah mah lain subhanallah alhamdulillah nabi wirna, tapi mana eusi tina eta subhanallahna. Gening teu saeutik bibir subhanallah batur nyen gedong nyeri hulu. Gening teu saeutik dina bibir subhanallah batur meuli mobil ratug angen. Gening teu saeutik subhanallah batur meuli sawah si eta nepi ka punung. Sakedeung deui ibu batur meuli motor si eta ngadon muntaber. Atuh lamun kitu subhanallah karek samet bibir can nepi kana hatena. Sedengkeun cek ulama muntak nabi jelema nu boga ilmu lain ditoong tina ceramahna, tapi jelema nu boga ilmu tempo eusi hate jeung tabeatna. Tak iya kuring ceramah, iya teh lain ilmu, lain iya mah keur ngadongengkeun ilmu. Ibu ge bisa. Tapi praktekna hiji hatena kudu bersih, dua ucapanana tong nyigeng batur, tilu dina praktek hirupna teu boleh tawado. Tawado teh batur dianggap leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih berilmu batan urang, sahingga dirina teu nembongkeun elmuna nu aya ge tawado we ka batur. Sanajan batur salah teu ngewa, sanajan batur bener eueuh sipat hayang resep. Be aja. Ulah kanu salah, urah resep kanu bener. Jelema teu cicing dina hiji darajat. Sapanjang hirup di dunya, kitu keneh, kitu keneh. Nana gerhana ayana teu dikopeah, antosan setahun deui. Odok. Ngan ibu bakal boga panyakit. Naon panyakitna? Euleuh, ayana mah leuheung. Benernya. Jalma tara ka masjid, tuluy ka masjid. Nah, da duni masjid teh kuat pepedengkreng atuh. Leuheung euy, kuat melila kitu. Kunaon ai urang bet hayang ngageunggeureuhkeun batur wae sabab urang teu wawuh kana diri urang. Maka cek orang tasawuf, pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Tah urang sok masehaan batur teh wawuhna kana kagorengan batur, teu wawuh kana kagorengan patut diri sorangan. Coba urang bongkar goreng patuta ibu jeung goreng patuta kuring. Allah ibu ngahargaan kuring teh lantaran Allah nutupan aib kuring. Ibu dihormat batur lantaran Allah nutupan aib ibu. Coba lamun ku Allah dibongkar saha bapa jeung ibu nu aya di dieu? Mangga gera emutan. Nu pasarung-sarung jeung jalu keur leuleuh calung teh saha tabareto teh. Tu aya nu unggeuk bari ngacung abdi. Anu nolol tina janela imah rana rek dipeletok ku hancip teh saha tah. Saha urang, Pak? Sedengkeun umur nu dibikeun ka dunya eta teh parentah Allah supaya sa ngomean. Kertas warna bodas aya titik warna hiji, tong sok ngagugulung titikna aya warna bodas nu lainnya. Bapak ibu kudu sadar satiap jelema bener pernah salah, satiap jelema salah ge pernah bener. Mangga emutan. Nah ari bapak bener ti bareto gitu. Tak yono ibu, nah ibu dijari ilbab tiba heula. Ngaraku ning eta. Ayeuna geus dijilbab kuat para katangtang, para ketengteng asa aing pang jilbab berna. Nepi ka nyarekan batu dijilbab hayang kana raka. Kumaha cing itu? Maneh ayeuna kitu sate beuhal masarwa jeung aing bucrang. Batur teh urang, urang teh batur. Matak tong sok ngabisani karena kesalahan batur. Ibu manusia, kuring manusia, ngaran manusia. Bener salah osok, daek kedul osok, alus gorengnya pada-pada osok. Gera eureun nyaritakeun salah batur, da urang gesok salah jiga batur. Gera eureun nyaritakeun kedul batur, da urang ge osok kedul jiga batur. Well. Bener. Areupeun Allah mah hebat. Matak ibadah ulah karena manusia, capek. Adapun ibadah karena manusia mah asli bu, mata kuring kikian deh sok rada sieun, sieun dihargaan batur, aik kieu mah pan lumayan, eueuh nu nyebut assalamualaikum kalau well, well gitu. Dalamun kuring digamis jeung diudeng mah yakin moal teu wilujeng sumping al mukarrom, ieu mah aduh nini-nini geus ngadak-ngadak centil, wios cenah selfie ditangkep kuat puringkak teh bulu punuk. Nya. Keun bae da ceuk kolot baheula ge nu kuring-kuringan di jero kurung. Ieu mah ngaranna kurung. Mana kuringna? Ibu moal apal, bapa moal apal. Lamun ibu lalajo kurung saha ieu nana gerhana? Saha ieu ustad? Saha ieu penceramah? Kuringna mah Allah nu boga.
Bener? Tak tong sok yeh teuing disebut batur, dihormat batur juga legeg. Sing sadar diri di akhirat saha urang, Pak. Aduh. Saha di akhirat urang teh? Pancan nyaho matak jelema anu kosong hatena geus bisa nganyang ka alam ditu, dihina biasa, diledek teu nanaon, dipitnah mangsa bodoh, sabab rumus jelema anu kosong hate dunya aya tungtungna tapi akhirat moal pernah menang panungtungan. Si itu ngahina urang, urang terhina 80 tahun, 70 tahun. Maut urang maut di akhirat pembuktian itu bakal hina seumur-umur tapi urang mulia lantaran hinaan batur. Aduh, lain wel-welan mikir tuh. Da anu sok ngahina teh bawa-bawa ieu. Bener ya? Mata ngukur, ulah ngukur baju batur. Ukur mah awak urang. Gerasuk pikir, ulah dumeh sholat tepat waktu karek saminggu paraketang-tang paraketeng-teng pan 7 tahun ka tukang mah telat wae. Jelema teh cicing dina hiji darajat. Naon atuh nu kuring-kuringan di jero kurung, korong. Ai korong mah leutik rujit min cinit ngan pikageuleuhan. Dangdan seteker kebek, make up dipake, blas on ongkoh, nong tot dina irung, tatangga sudi ngadeukeutan. Dek ibadah tahajud unggal peting, dek duha unggal poe, maca Quran di lakoh-lakoh, hampura muncul bebengok ria. Eueuh pahala saeutik-eutik acan. Ngan sebatas dipuji batur, hareupeun Allah terhina karena riakna. Aduh. Matak lamun gableg kongkorong teh tong diedeng-edeng teuing. Lain ieu mah aduh hareudangnya, ani rujit. Timpah cepret foto 40 gram dari suami, kumaha maneh weh. Pingol ti dieu nepi ka dieu aya ongkoh pengajian tapi hirup jiga nu setruk hayung geus ngaralkeun. Islam datangkeun kana hate teu meunang nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah, teu meunang nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah, teu meunang nyaritakeun kakayaan ka jelema nu teu boga. Naha Islam dititah teh ngaragangan perasaan batur lain kudu mah panas batur. Padahal nanagerana ge bisa ceramah di ieu tempat lantaran aya jamaah. Da leungit jamaah mah urang ngomong jeung temok. Jadi hukum dunia mengatakan lain ibu kudu ngahargaan kuring, tapi kuring kudu ngahargaan ibu. Eueuh kuring ustad di dieu ge loba bakal ceramah, tapi lamun ibu eueuh, masyarakat eueuh, na aya urang rek ngomong jeung saha? Mata keukeuh panungaran hirup mah tong pernah musafir di hargaan batur, tapi urang kudu bisa ngahargaan batur. Bejakeun tah ka para pejabat ge. Lain kudu rakyat abring-abringan kadinya, si lain atuh datang ka rakyat. Bener? Wah, ai keur butuhna jiga nu hareueuh. Bebe-bebe ibu-ibu coblos abdi insyaallah pret ah. Ana ulah aya nu kasiniran da urang teu ngomongkeun sasaha. Ngomongkeun si eta cikap deui. Genoknya. Dilaporkeun ka polisi moal bisa. Naon datana da si eta? Ai si eta mah si Pulan. Ai si Pulan mah nya saha? Garayu urang kosong hate. Jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician, tapi lamun jelema geus ngarasa boga moal bisa dicician. Termasuk jelema nu kosong hate, elmuna dua rupa, hiji ayat Allah anu tersurat, dua ayat Allah anu tersirat. Ayat Allah anu tersurat, Al-Quran, hadis, sapinah, jurumiah, sulam topek, tijan, mantek, ma'ani, bayan, balagoh, ukudulujen, jeng kitab-kitab nu lain. Eta mah bersumber karena ayat Allah anu tersurat. Tapi urang sok poho, ayat Allah anu tersirat. Naon ayat Allah tersirat, alam dunia, tanah, cai, angin, seuneu, hileud, madu, segala rupa, anjing, jug tempuk ku ibu anjing, anjing paeh ukur bilatungan, manusia paeh lain sakadar bilatungan, tapi bakal tepung jeng alam balitungan. Nuka dua, elmu tina anjing, sanajis najis nabaham anjing, masih kan bisa dikumbah ku tujuh kali kalayan meke taneuh, tapi najis nabaham manusia, mun geus nganjerikeun hate batur lengan paantal awak padeukeut hate rujat saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh karena kanjerian batur. Bener ya. Matak pangijeng anjing punten pun guru gitu. Bandungan tuh hayam,
Tek-tekan buluna pulas warna bodas Taufik Hidayat jadi juara internasional ngegebugan bulu hayam. Dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, tikotokna dipake aduk, tulangna dipake seblak. Naon nu teu manfaatin hayam? Coba ibu jeung bapak enjing-enjing berjamaah ngenog kabeh, jual ka warung, bangkrut warung batur. Matak jelema lamun goreng hatena ulaika kal an'am balduhum adol leuwih atah adol batan ngaranana sato. Jadi kunci hirup teh adalah hate. Teu kudu riwuh yeun oh hayang gulis kuat beak dengkak. Keurna naon wadah kanal bibir beureum eiteun haseum pamatuk mah. Wadak dipake bibir beureum aya ditanya tiap kunyem. Kamana ce hayang ditanya nanaonan make lipstik atuh. Jadi nu kudu geulis teh lahir jeung batin. Bener? Yuk orang kosong, orang Islam kosong hatena butuh ku ilmu batur. Lamun aya nu nerangkeun bab agama sumping jan urang geus bisa dangukeun akur-akur dina kahirupan sapopoe. Mun aya nu nerangkeun tentang fikih dengekeun akur-akur jeung kahirupan ulah para katang-tang para keteng-teng asa aing pang bisa. Nah akhirnya jadi alam perdebatan, agama lain alat perdebatan tapi agama alat pagawean. Debat haben digawe hanteu garelo. Haben we debat. Haben kitu 11 23 11 23 aya di dieu loba nu 11 loba nu 23. Tah loba nu henteu nu jelas nama. Lama geus jeung kudu dijadikeun alat perdebatan geuning eta loba kana nu henteu. Bener, Pak? Keheul atuh da. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nying ngareupan poe ayeuna loba pisan perbedaan, kosong hate teh butuh urang ku beda. Tong sok munafik jelema mah butuh ku perbedaan. Mana bukti ibu hirup kuring hirup lantaran Allah nyiptakeun beda. Langit tugas ngocorkeun hujan, bumi tugas nananean hujan. Ku aya langit ku aya bumi, pare jadi tutut hirup lauk aya jelema bisa dahar ku aya langit jeung aya bumi. Beda, Pak. Bener? Sok ayeuna halodo geus lila eta geuning pakades nyieun program ngabenung eta cenah. Ngabenung Citarum, berarti geus ngarasa capek ku halodo. Butuh geuning eta ku langit. Ibu boga budak, apan ngahiji beda lalaki jeung awewe. Dihijikeun 7 tahun, barosot geuning eta cipejuh. Coba lalaki jeung lalaki hijikeun 7 tahun paling bijil ge anak kucing. Matak tong anti dengan perbedaan. Urang NU, batur Persis, itu Muhammadiyah, didinya jamaah tabligh. Ye, Indonesia merdeka teh Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi satu tujuan. Ulah masing-masing boga pirkoh, ulah masing-masing boga jalan, ulah masing-masing boga cara. Mending nuju ka ditu, sarua keneh, ibarat ibu boga sampe, nu hiji hayang gegetuk, nu hiji hayang comro, nu hiji hayang misro, gumantung sapaka beukina lebok mangga. Hepan dibalikin mah sampe kene. Bapak resep kiripik, damel kiripik. Ibu resep misro, jieun misro. Nubla dia resep comro, manga. Atuh ieu macan peuyeum, manga. Tong diadukeun peuyeum jeung comro, ancur heueuh lapar pasti. Sedengkeun jelema lapar, kadituna nafsu badag, pasea weh. Heueuh teteh lapar kitu patut. Bener. Urang di NU, batur di Persis, ieu Muhammadiyah, itu jemaah tabligh. Pek gunakeun ku carana masing-masing teu kudu ngakur-ngakur ibadah urang jeung itu da hiji nu moal beunang ku sararea husuna mangga nu geus husu dina salat mangga husuna nu hese mah geuning karek takbir Allahu Akbar jug inget kana hujan geus leungit eta tah eta we latihan urang mah husuna atuh husu acan pasea geus. Ai tugas anu pasti na eta teu dipigawe ari itu bet diudag ta eta salahna urang teh geus kapancing ku sifat nafsu lain kapancing ku sifat wahyu. Pana awak ibu teh aya dua, hiji nafsu amarah, dua nafsu mutmainah. Nafsu amarah wajar da manusa ngan gentos ku nafsu mutmainah. Nafsu amarah nu mawatak mawa rugi, nafsu mutmainah nu mawatak mawa untung. Ibu ngewa ka salaki bijilkeun ngaran sasatoan rag-rag talak isuk rugi ibu. Eh bae we mending raranaan wadul. Geuning teh saeutik jadi randa begerna jiga angkot eueuh penumpang. Batak lamun ibu rumah tangga keur keuheul ka salaki gentos bahasana ulah ku sasatoan.
kunaon atuh kuirin. Keur amangka salah kita subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amak keneh yasin. Tangkep ku salaki, baca ku ibu sadaqallahul adzim. Meureun dina maot nage keur wiridan meureun daripada kasalaki si Bagong gitu. Untung salakina cerdas, naon nyebut Bagong berarti sabebeuting akang teh hees teh jeung bikang na atuh. Anak jadi nanya, mamah Bagong, bapak Bagong, ari abdi, anak begu merenjang. Nafsu eta ngaranna. Mata kudu bisa ngabedakeun mana nafsu amarah, mana nafsu mutmainnah. Nyingaleupan alam perbedaan itu hal wajar. Moal aya jelema nu sarupa, bener. Moal aya jelema nu sarupa. Sagala rupa ge ku beda, atuh bae we da urang mah Indonesia. Matak di Indonesia mah, ah cek emak teh, ustad ge eueuh nu sarua eueuh barareda. Emak mah hayang ngulem ustad teh, anu nerangkeun tentang karuhun baheula, eta mah ti Sumedang, Abuya Muhyiddin. Ah emak mah hayang nu pinter sholawatan bari marawisan, eta mah Kiai Haji Salimul Afif ti Kutawaringin. Ah mama hayang nu jiga jeger make topi make jaket eta mah Epi Effendi. Ah mama hayang nu jiga ojek online urang. Sapanjang sarua mah ngomongkeun agama, nama ke jeung kudu pasea. Ah mama hayang nu lentong Aagim. Pan Aagim mun ceramah teh kudu kalem, ulah aya nu rariweuh. Sabab Aagim mah lembut sorana. Saudara-saudara yang budiman. Aa ya. Atas undangan dari Bapak Haji Dede Rahim sebagai kepala desa, A'a bisa hadir di tempat ini. Bagaimana ibu, sehat? Ya. Alhamdulillah ya, sehat. Buat apa harta banyak kalau kita sakit? Jadi ternyata sehat itu adalah harta yang paling tinggi derajatnya ketimbang uang. A'a berharap ya, hidup itu harus banyak berzikir. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang tidak berzikir tidak tenang. Dan orang tidak pernah berzikir, dia tidak akan pernah hidup tenang. Ibu dulu pacaran dengan yang tampan, jadinya dengan yang petot. Berzikir sama Allah karena Allah lebih tahu mana yang lebih baik buat ibu. Ternyata yang tampan banyak selingkuh, tapi yang petot tidak mau selingkuh. Kenapa? Tepayu. Ya panitia mikir, waduh cenah urang euy mubalig aya duaan jeung Aagim ongkoh. Aagim. Ah, mamah hayang nu sok nyanyi, oma eta. Rama irama mah pan dakwahna bari nyanyi. Heudeuk tong lobat tatita. Rama. Badan pun tak berharga, sesak ditinggal nyawa. Anak istri tercinta, tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Apaan kiai nu nyanyina jadi kudu. Secepatnya jasad dipendam. Karena tak lagi dibutuhkan, diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Wah, Saiful Jamil lewat lah. Ku nyanyi, matak Roma Irama, matak dirna jadi penyanyi, matak disebut weh, Raja Dangdut. Dakwah nak ku nyanyi, hekene gaya maneh, nada urang nurutan jika eta mual bisa, antep weh, ku carana masing. Ibu, matak Roma Irama jadi penyanyi, matak disebut Raja Dangdut. Matak lamun Roma Irama lamun cetot ti tajong, mun ibu cetot ti tajong, aduh gitu. Roma Irama cetot ti tajong teh make nada, aduh. Omeren da teu wawuh. Ibu kaseblok cai, au. Maka Roma Irama mun kaseblok, au. Lamun Pak Kades jadi kenek alus, naha sorana gede. Bandung, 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 Katapang, Soreang, dua dice, dua dice. Mujuh pak, jika preman pensiun pak. Teka bayang Roma Irama jadi kenek. Bandung, Katapang, Soreang, dua dice. Tempah orang dia bari ki heureuy dina bus teh langsung we Al-Fatihah.
Jalma itu geus boga takdirna masing-masing, maka jelema nu moal genah hatena nalika hate urang ancrup karena takdir batur moal balik nepi ka mana-mana lagi. Pangkat RT hayang jadi kades, ai takdirna jadi RT, hampura galakna bakal seperti kades. Gogo atuh oi aing, kumaha cek rakyat RT maneh teh? Bener? Ngaran takdir moal bisa dihalangan. Nana gerhana ayat teu merek pi ustadeun. Heueuh, urang geus ngarti, urang geus apa. Tapi ai geus takdirna mah saja barat ka kurilingan. Berarti takdirna. Bener. Cobaan ka mah RT make gamis singangsar, udeng badag tas becekelan. Kumaha ceuk ibu, aduh RT bagja anyar tobat. Da lain takdirna. Matak mun hirup tong sok maksakeun kana perkara nu dipika hayang, sok bingung. Hajat duit leutik aya nabuh Ade Astrid. Bajidor di luhur joget, beres hajat jebleh geuning di masjid. Kalau ditanya kunaon Mang Ceurik? Eta cenah bubar hajat takdir teu kuat kieu gede hutang lain takdir lebok ka hayang. Bener? Naha atuh matak tong ancrup kana takdir batur. Ah, mama hayang nu make budaya tuh pun adi engke peuting. Malahan bogaeun beungeut urang wayangna ge nyieun beungeut urang gerang ke bakal bijil tingali ku ibu bisa hayang tepung jeung nanagerhana jadi patung engke teu peuting aya. Oh da apal minta izin heula acna wios didamel patung waduh bae we cintengan kade kudu kasep moanya jalmana kasep ai wayangna kuat jeding hoream engke sok tongton pun adi tadawahna lewat budaya. Dina judul Asep Sunanar Sunarya almarhum aya disebut Rahwana Pejah. Rahwana teh raja, Pejah teh maot. Nama kejeng maot, apan ngahareuyan Dewi Sinta sanggeus aya nu boga Sri Rama, mata keur lalaki nu sok ngahareuyan pamajikan batur ta eta Rahwana teh. Nah, ari ibu-ibu jadi ngareret kebelah dia aya naon eta? Tuh. Mana disebut Rahwana Pejah dipanah tika jauhan cep karena jajantungna inginit ka gunung sonara jeng sonari. Rahwana Pejah disebut cerik Rahwana maruk nerangkeun naon cerik Rahwana nerangkeun akhirat. Nya di mana ieu kula poek taya nungon coran hujan taya pi payungan leer taya pi iteke panas taya api iuhun nyaka mana atu anak nyaka mana pamajikan nyaka mana atu harta nyaka mana atu banda kalunguhan numawa pangaruh hirup geningan temelaan keeng kaulah keeng. Kamari mah abdi nerangkeun Rahwana Pejah di Sukabumi. Kades teh 500 mere. Di Sukabumi lain di dieu, di Sukabumi da di dieu mah nganggapna babaturan jadi biasa we. Nya di mana ieu kula? Poek taya nungon coran hujan taya pi payungan leer taya pi itekeun nya di mana ieu kula keungna kaliwat saking. Nya ka mana atu anak acan wanya nya ka mana atu anak nya ka mana pamajikan nya ka mana atu harta nya ka mana atu banda kalunguhan nu mawa pangaruh hirup geningan teu melaan keueung kaula keueung. Gusti kuat bener kades istiqomah euy. Gusti balikeun deui abdi ka dunya. Abdi rek tobat, abdi rek insaf geuning kieu balukarna. Sarang saha ibu? Bu Epi nya ngarah puguh ngadoana. Bu Epi moga-moga Bu Epi sing parek milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi sing panjang yuswa Bu Epi. Ajak pakades teh nah cenah urang teu didoakeun abdi mah ngadoakeun nu mere.
Ayo teu mere maah sok engga doa sorangan. Gusti balikeun deui abdi ka dunya, abdi rek tobat, abdi rek insaf, abdi moal nyeun kadokaan. Sok ibu hayang didoakan ke engkaulah ke kae ka mana atuh anak wa gede euy nya ka mana atuh anak nya ka mana pamajikan nya ka mana atuh harta nya ka mana atuh banda geuning kieu balukar bejaan batur geuning kieu balukarna jadi jelema anu doraka eta pasian jalan mereka dia kaula ke ibu kades oh belurah oh ibu lurah ibu kades mah jabatan anak ibu ka ieu teh caroge oh mohon oh. Nu bageur teh nya istri nanya aduh gede euy nya di mana kelasin ku angin nya di mana ieu kula poe mong bu haji sing sehatnya sing sarehat lahir batin dunia akhirat anger ceuk kades mah wah hese kudu kadenya nah nya di mana ieu kula aduh nuhun kang alhamdulillah teh kuat ya nggak peruntah duit. Aduh, ampun ya Allah. Ceri kerahwana ge dakwah ngomongkeun akhirat ternyata akhirat teh poek eueuh oncorna leueur eueuh iteukna hujan eueuh payungna jadi nu ngoncoran iwati amal sorangan jadi ti samat ayana keur naon make jeung mikiran amal batur amal urang ge can tangtu jadi oncorna bener dakwah dakwah keneh matak bangsa urang mah alamna ku sabab di Indonesia eueuh deui jelema kudu bisa silih ajenan ku cata carana beda-beda heukeun bae da maca tahlil ge eueuh nu sarua eueuh aya nu tungkul yang lagi deug aya nu muter aya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deg dahar sia teh aya oge nu tahlil bari ngagideug la ilaha illallah la ilaha illallah sing teh mang stop heula na teu tungkul tembok cenah kumana nu tungkul ngadon sare jadi emang digoda gedeg ngarah teu sare aya nu muih ning illallah illallah ta eta mah urang curiga aya na si eta nahlilan batur isuk mah si eta nu ditahlilan rek nu tungkul rek nu ngagideg rek nu muih tetep nu dibaca mah la ilaha il na make jeung kudu pasea geuning sarua eta nu dibaca lamun itu macanan lain-lain pek debat ai kitu mah sepanjang maca la ilaha kadar eta atuh gaya jeung cara ku masih eta da eusina la ilaha illallah teh nu eueuh di bapa cantang tu aya di ibu cantang tu aya di kuring ge cantang tu aya mana bukti la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah teu aya nu ngajadikeun angin Allah teu aya nu ngarizkian angin Allah teu aya nu ngabisakeun angin Allah teu aya nu minterkeun angin Allah teu aya nu ngadaekeun angin Allah geuning urang mah daek asa aing pang daek na pintar asa aing pang pinterna di mana eta Allahna na make jeung di aku lain nu urang kabeh ge kun payakun milik aduh eta eusi la ilaha illallah geuning areuweuh mana bukti eta di teta jakat saeutik mere da asa nu urang heulur ayeuna ibu baheula geulis teh di aku ku ibu geulis tong sok gumeulis geus kolot kieu mah da baheula geulis teh pan ayeuna mah boga budak hiji gumeulis dua cumentil tilu pakusut opat awut-awutan boga budak lima budak deg awak ngebekahan ka sorumur hiji bae aku sorangan salaki manalah ko pengana tabang da kaseredkeun bebeja kasih api pis cenah wayahna buka kantor desa deg senam era cenah awak kuat bobog kieu tekul senam 2 tahun lol bupati senam bedas dua tahun da eueuh nu langsing kalah kebeki gede atuh naha nah ada di tempat teu kuring anu sok senam beres senam goyobod comro misro liliwetan ongko salaki beki ngabegungan naha mikiran hutang urut goyobod kena ku ruksak awak manusa matak hiji nu moal ruksak tah eusi hatena terus pak matak lekoh maca Quran bareng jeung hate nu alus bakal katempo lekoh ucapan jeung budi basa merenah genah ka sasamana ulah lekoh na maca Quran tapi lekoh oge ngagenggereuhkeun baturna bakal loba jelema nu nyeri hate ku bibirna weh heuh pola nepi ka dinya panitia acara
hajat buruan mah. Hajat lemur. Heeh, hajat lemur biasa pandi orang. Eta teh ngaranna teh budaya, ai budaya teh nada, ai nada teh tradisi, ai tradisi teh kebiasaan. Di mana atuh eta sumberna? Prabu Siliwangi, ai Prabu Raja silih-silih wangi seungit. Jadi raja datang ka rayat teh deuk nyengitan rakyat. Raja datang ka rayat teh nyengitan rakyat. Nu kumaha raja datang ka rayat nyengitan rakyat? Wawuh ka susah rakyat, apal ka bingung rakyat, jeung nyaho naon perkara nu dipigawe hareupeun rakyat. Tah eta ngaran Siliwangi teh. Silih seungitan. Naon atuh ajaranana? Heh pajajaran, sajajar, matak tong legek, sajajar. Geus maot mah anger ka jeung gedong sigrong mobil mewah sawah lega. Gedong sigrong dikubur mah di nyeureung kedong, sawah lega dikubur mah di sawah batur. Mobil mewah dianterkeun mah ku pasaran. Warna-warni alus, KBG warna bodas. Heh boeh, matak tong saromong. Matak lamun aya jelema sombong ku hartana, antep engke mah cenah ngubur sorangan. Tah kitu pacul nyieun kuburan sorangan kitu teu ari kitu juga. Manusa ulah goreng jeung batur, sabab urang hirup jeung batur. Ngalahirkeun ibu ku bidan, bidan batur, make baju meunang batur, make tiung meunang meuli batur. Maot dikubur ku batur, disolatan ku batur, bener. Ditahlilan ku batur, maka keur jelema nu sok wani goreng jeung batur, na ari si laing hirup rek sorangan, oi. Bener, Pak. Naon teu bener, sok. Hajat buruan kolot baheula sok aya. Heuh, ieu mah geus bener. Cau dua turuy. Eta mah jadi tibareto. Cau saturuy, kalapa samangar, pare sageugeus, belah ditu tiwu. Nyieun baheula mah imah. Imah diadegkeun gawat bendera luhur suhunan tutupan ku abig. Naon maksudna? Belanda datang, Jepang datang teu neangan bendera, tapi Belanda neangna cau digubug. Kalapa dibawa, tiwu dicanak, bendera salamet. Tak eta dakwah secara budaya teh nepi ka bendera salamet lantaran dibebenyokeun kuda hareun. Lamun urang teu ngarti nepi ka dinya bakal nyalahkeun nanaunna ning kikituan. Teu ngarti silaing mah. Ngeus we cenah bendera mah tancelepkeun, dibedil mana teh dibedil. Apan bangsa urang teh ngalaman dijajah ku lima negara, Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang. Nupang heubeulna Belanda, nepi kelila Belanda cicing di urang, urang dieu ka Belanda ngahargaan nyebutna ge ua. Walana. Berarti ieu teh alona. Nah, ada Belanda mah gede irung imah laleutik kieu. 350 tahun. Di mana Belanda mimiti datangna? Tuh di Banten keur jaman kerajaan Pangeran Tirtayasa boga putra mahkota ngaranna Pangeran Haji. Cicing urang mengenang sejarah. Ngalawan bangsa urang ngalawan. Kunaon ngalawanna? Pertama ku budaya. Geuning eta dina budaya aya make jeung para wanten sasaji tuluy kalapa congcotan ku gula beureum. Naon maknana? Mun Indonesia hayang ngadeg ngadegna imah, mun Indonesia hayang ngadeg ngadegna Indonesia, parawan ten, ai parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Pan parawan murni asli teh parawan baheula. Nu ayeuna mah teuing teu percaya. Matak ayeuna mah mending randaten sakalian. Parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Artinya Indonesia hayang di mana kaki dipijak di situ langit dijungjung, hayang berdikari berdiri di atas bangsa sendiri, mung kapangaruhan ku bangsa asing. Sabab bangsa batur adalah ngajajah, maka Indonesia parawanten deuk ngamurnikeun inilah bangsa urang, bangsa Indonesia. Matak disebut parawanten. Hiji ta ngeuk pan sararea dikikeun nya. Para wantan di jerona geuning aya kembang. Heeh, kembang, ai kembang alat media keur seseungitan. Maka ibu jeung kuring, bapa jeung saha wae kudu bisa silih seungitan ibarat kembang deuk nyengitan. Namake jeung kudu bisa silih seungitan, Indonesia bakal merdeka lamun jelema silih tutupan kana aibna sepakat kebersamaan Bhinneka Tunggal Ika. Geuning aya sasajen teh saajen, saajen teh silih hargaan. Dek Islam, dek Hindu, dek Buddha, dek Kristen, silih hargaan. Nu penting mah Indonesia merdeka, maka ancurkeun Jepang, ancurkeun Belanda, babarengan rawe-rawe lantas malang-malang putung, tutwuri handayani persatuan dan kesatuan. Disebut we sasajen, silih ajenan. Lumayan rada arungek ya. Oh, bapak-bapak ge. Geuning aya kalapa congcotan ku gula beureum. Kalapa disopak hanap, sopak luhur, ngarah naon, ngarah daweg.
Daweg bawa kana bahasa Arab disebut istiqomah. Daweg, duweg, daweg, daweg tepan kuat. Bawa kana bahasa Arab disebut istiqomah. Indonesia bisa merdeka lantaran bangsa orang istiqomah hayang merebut eta kemerdekaan. Hiji datang pengkhianat, cantang tu orang bisa merdeka. Congcotan ku gula beureum kareut amis. Nya. Bapan gula mah amis. Sifatna amis jelema mun ucapanana geus kareut, geus amis, boro-boro mah kolot budak leutik bakal resep. Naha omonganana amis? Kunaon atuh batur tersepen ka urang? Patrawalik. Pait ngomongna ge. Heeh ya. Adegkeun eta imah mencit hayam. Diinceret-inceret darahna kana penjuru opat kidul kaler kulon wetan bari ceurik kolot baheula nalika hayam geus dipencit diantel-antel darahna. Kunaon make jeung ceurik dina pikiranana ieu teh lain darah hayam tapi Indonesia merdeka belduk di belah kidul jeleger di belah kaler koceak di belah wetan sing derengek di belah wet kulon darah di mana-mana kidul kaler kulon wetan disimbulkeun ku darah hayam. Kunaon kolot baheula ceurik napal-napal eta darah dipikirna inilah darah-darah pahlawan kidul kaler kulon wetan. Nyai daging nama goreng dahar teh. Ieu mah simbolna, simbol teh berarti bacaeun. Heuna atuh teu nemrak, lamun nemrak hampura, Belanda datang, Jepang datang, hampura Islam bisa dibunuh. Artinya berjuang lewat budaya disebut weh hajat buruan. Matak dada hareun teh wayahna ulah aya nu alus kitu weh bebeutian. Itu mah aralus teuing atuh. Ngalawan bangsa urang ka nagara batur deuk naon nagara batur datang ka urang deuk ngajajah deuk ngeduk harta bana nu aya di Indonesia. Da Indonesia teh di bawah garis katulistiwa, maka lamun di bawah garis katulistiwa artinya tanahna bakal subur, maka toong ku urang ku ibu. Di Indonesia mah naon perkara ge teu boleh jadi, melak sagala rupa jadi, kalebet melak ka gorengan babari jadina teh. Bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil emas pripot, bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil tembaga Bangka Belitung, bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil gas alam Garut, bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil perungu Sulawesi Selatan. Nepi ka detik ayeuna teteh jadi bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil emas, bangsa urang mah ngagali taneuh anu deet lolebolet. Nya kusakitu ge lumayan. Tambang timah milik batur, tambang tembaga milik batur, tambang perak milik batur. Nu urang mah hiji, naon ngaranna? Tarik tambang. Tanda na merdeka tanggal genep jeung tanggal 8. Ngalawan bangsa urang Tasikmalaya dipimpin ku Kiai Haji Jainal Mustofa, ribuan santri di Dorodo deket Walungan. Nu dibedel beuteungna, nu dikeset beuheungna, nu tatu tapak pelorna, nu ditek-tek sagala-galana, ngocor darah kawalungan, maka toongna sejarah Ciamis datangna kabeh dieukeun, da baheula mah lain Ciamis ngaranna Galuh. Maka saenggeus aya peristiwa darah asup kawalungan jadi hanyir, maka hanyir teh ngaranna Amis, maka Ci artina cai, Amis teh hanyir, jadi disebut Ciamis teh adalah terjadina darah anu hanyir dina Walungan. Well. Ciamis tah hiji. Lol Sumedang dipimpin ku bupatina saha Pangeran Kolonel. Ribuan nyawa ngalayang di mana di cadas Pangeran. Ibu pan poho karena sejarah eta Sumedang ngalawan dipimpin ku bupatina ku anjeun Pangeran Kolonel, maot ribuan nyawa di cadas Pangeran. Lol we sejarah anyar siana leungit didinya. Si horeng dibawa ku tiung koneng. Jadi poho atuh karena sejarah eta nu tadi. Bandung ngalawan, ngalawan, saha pahlawana Muhammad Toha tidak ya kolot apa? Bener bu? Dina awakna bom asup kanu musiu, musiu teh tempatna senjata. Ngebeledugeun dirina mastaka di mana, sampean di mana, pejit di mana. Rido anjeunna kikituan, rido demi Indonesia merdeka. Ayeuna 78 tahun Indonesia merdeka, rakyat dipinta udunan kukulunu. Di penta udunan bajar juga menta kanu menang BLT wungkul. Yai. Sedih lah tuh dak. Surabaya ngalawan dipimpin Kubung Tomo. Jarkona are-are suro. Sanggeus aya perlawanan bangsa urang. Maka lahirlah tanggal 6, tanggal 8. 6 tandana Hiroshima dibom atom ku tentara sekutu. 8
kota Nagasaki dibom atom ku tentara Sekutu. Maka tanggal 10 kosong di Indonesia eueuh Jepang, tanggal 15 para pemuda ngariung mawa Presiden Soekarno karengas dengklok Kabupaten Karawang. Diteren di ditu, nyieun tek proklamasi, dibawa ke Jakarta, dicandak ke Bumi Laksamana Maida. Bumi Laksamana Maida teh ngaranna urang Sunda, lain urang Bandung, lain urang Jakarta, orang Jepang anu belok ngikut karena perjuangan bangsa urang. Jadi aya pengkhianat cek orang Jepang, cek urang mah pahlawan. Nah, maka jeung cicing di imah Laksamana Maida secara politik Jepang nyerang, Jepang moal aya deui, naha nu ngampihan ge orang Jepang kena sorangan. Cerdasnya politik baheula. Gitu. Pangih jeung Ibu Fatmawati, Presiden Soekarno mere mandat, Fatmawati itu aya warna bodas, ieu aya warna beureum, hijikeun ku anjeun kaput, maka terjadilah merah dan mun ibu boga kain bodas, bapak boga kain beureum, duruk moal kena ku hukum ngaduruk kain bodas jeung kain beureum. Ngan lamun beureum jeung bodas geus dihijikeun tuluy diduruk, itu penistaan terhadap lambang negara urang. Well. Eta ayeuna ibu, lamai beureum beungeut bodas. Merah putih meureunnya. Kok tuh tanggal 16 Agustus tengah peuting nyeun tek proklamasi, maka dibacakeunana tanggal 17 Agustus 1845 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 36 poena poe Jumaah jamna jam 10 ngadeg Presiden Soekarno di dieu Muhammad Hatta. Ta eta weh rakyat kumaha tek proklamasina? Proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan cara seksama dalam tempo sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Rakyat keprok seperti ayeuna we. Lol orang Islam, cek orang Islam di karopeah, di garamis, Allahu Akbar, bari cerik sujud syukur. Kunaon Allahu Akbar bari cerik, panon geus bocos, leungeun geus leungit hiji, sampean geus bubuk, dina beuteung tapak ngabedel, dina dada tapak tatu, dina beuheung tapak ngeset, milu berjuang nyabat Allahu Akbar, boga makna perjuangan. Ayeuna Allahu Akbar, pasea. Nih araral atuh da. Bener. Lol orang Kristen, puji Tuhan Yesus. Sarua cerik. Naha da orang Kristen ge sami, panon geus bocos, leungeun geus leungit, dina patuangan tapak ngabedel, dina dada tapak tatu, tapak pelor, silih rangkul jeung umat Islam. Teu ngabeda-beda agama, teu ngabeda-beda derajat, teu ngabeda warna kulit. Indonesia merdeka berkat persatuan dan kesatuan disebut Bhinneka Tunggal Ika. Matak ieu desa ieu hayang maju bersatu sakitu. Lainnya mah kades di siniran, wah kau cerugan jadi kades, kumane atau jadi kades dua poe bengek ta. Bener? Ustad jadilah ustad, kades jadilah kades, RT jadilah RT, rakyat jadilah rakyat, gerak cicing dina potensina masing-masing. Sok silih dukung, silih rojong, silih doakan, kakara maju, lain silih siniran. Aduh. Pan ieu teh logika upacara. Nah upacara aya TNI, aya polisi, aya ustad, aya kades. TNI tugasna maca undang-undang, polisi tugasna laporan. Kamari geuning. Emangnya ku kenca. Cek polisi lapor. Upacara hari ulang tahun yang ke-79 tahun siap dilaksanakan. Kumaha cek kades? Laksanakan. Nah upacara kunaon kudu ku polisi, polisi TNI teh gambaran tina kekuatan negara. Matak simbolna adalah maung. Maung sote hareupeun batur dari nyeun kasalahan ka pangihu pamajikan mah maung ge bisa robah jadi ucing, Pak. Bisa teu percaya mangga. Sok polisi TNI maung sanu teu sieun pan lambang kekuatan negara nyeun kasalahan sakali ka pangihu pamajikan eta maung dijiwir ceulina omong sakali keuleuh deui mah mawa kades ge sarua. Mata makhluk terkuat di muka bumi iyo tah kaum ibu-ibu. Pamaran Pak Ustaz ngarasakeun lamun nyeun kasalahan ka pangihu pamajikan jago kudu bisa ngalawan jempe we kajen pinter ngadalil maneh teh teu ceurug teu balik rumaos
Bener? Polisi TNI lambang kekuatan negara, maka tugasna pengamanan bisi aya musuh ti jero, bisi aya musuh ti luar, maka bagian adalah TNI jeung polisi. Matak hohoa. Maca undang-undang TNI. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak seberi kemanusiaan dan berkeadilan, dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI eta cobaan baca kulebe demal beres eta. Sabab lebe Ustadz Kiai mah kudu lentong adaban, akhlak, menyamaca undang-undang, undang. Palebah tengah, dasar. Ah, kudu cicing dina potensi na masing-masing. Kiai, ustad, lengke ditungtung, bagian ngadoa. Beresnya. TNI, tah. Ngan lamun rek boga salaki, neng pikir-pikir deui, talung ka ustad. Pan ustad membijaksana, umi tos nyangu, te acan abi, wios ah urang puasa, matak begung, te awak nate. Coba lamun TNI nita nyangu, gera nyangu, dijawab ku pemajikan, siap 86. Komo polisi mah, gera nyangu, nyeta acan, prit, ditilang suka ing. Mun ustad tugasna lentau. Bener ya? Merdeka 78 tahun. Tisaha tu merdeka, undang-undang. Berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas. Berkat rahmat disebut takdir, didorong keinginan luhur disebut usaha. Jadi Allah nakdirkan, pahlawan ngaiktiarkan. Loleh golongan mutajilah, cek golongan mutajilah, lah oh, merdeka mah lain-lain karena pahlawan. Ku Allah we langsung takdirna, lamun jelema kabeh pikiran kitu, lehonong totong disusut. Cinta ibu eta umal kuat nongtot, awios de takdir, lain takdir, botrok, nah gitu. Kudu aya ikhtiar, tina lengan nyokot tisu, asupkan ya kena irung, picen, tah eta aya ikhtiar nate, bener. Ibarat ibu hayang nginum, gelas ges aya, cai ges aya, wios ah kuma takdir, nyangal yang sorangan, kokod, teh. Matak undang-undang teh, sing percaya, itu teh dan umat Islam, maka di jarona aya berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa didorong oleh keinginan yang luhur. Tujuan kemerdekaan bersatu, berdaulat, adil, dan tujuan merdeka teh bersatu, berdaulat, adil, bersatu. Matak lamun 78 tahun Indonesia merdeka tapi jelema bercerai-berai wae, berarti Jepang eueuh, Belanda eueuh, nu ngajajah nafsu sorangan. Matak naon lamun ngahiji kuat hirup teh, bener bu. Tayo yang ngebangun masjid, masjid kang, masjid. Yang ngebangun masjid, tinggal ngagunduk sararea, tong gede 10.000 sa desa, jadi isuk oke. Okay. Asal bersatu, kaharte, aral tuh dak. Wah kaera nyen masjid ngenceleng di jalan. Urang dia ge kudu boga kemampuan, sok bersatu teu kudu gede 10.000 kali misalna 4.000 kakak tuh geus katoong pi duit teh. Nah atuh teu kitu, apan urang mah karek nyahona dalil sedekah, ai sedekah mah henteu. Bener. Ah, ngeunah ieu mah ceramah teh ah, bae. Bersatu, berdaulat, adil, dan cara bersyukur hiji ka Allah, dua ka para pahlawan. Ka Allah bersyukurna paliak budu roba hadal bait, anterkeun manusia supaya daek ibadah. Tugas ustad berarti, tugas kades, camat, bupati, gubernur, aladi atamahumingju bebaskeun lapar-laparna rakyat, sejahterakeun. Tugas TNI polisi wa amanahum min khauf, gera jaga, gera riksa keamanan ieu nagara, beres. Jadi ustad mah tugas nanganterkeun jelema daek ibadah. Camat bupati mah mensejahterakan, TNI polisi mah tugasna ngamankeun bisi aya musuh ti jero, musuh ti luar. Syukuran ka pahlawan, doakeun. Mata kamari geuning ibu upacara, maka cekades teh geuning untuk mengenang jasa para pahlawan, mengheningkan cipta, mulai obade nyanyi. Dengar seluruh
Kasaraya memuji pahlawan negara nan gugur remaja diribaan bendera merah nusa bangsa kau ku kenang wahai bunga putra bangsa harga kau cahaya pelita bagi Indonesia merdeka. Kumacek Pak Kades, selesai. Ya Pak, simbol negara orang tetah dina upacara. Sita percaya. Tuluy we doakeun, kumaha doana? Allahumma gfirli. Oh, wali-wali daya. Eta mah doa ka inung. Doa ka para pahlawan terus teu aya anu enteng we. Allahumma gfirli walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma gfirlahu krim nuzulahu wa wasimad khalahu bilma'i wasalji wal barod. Di mana-mana dimimitian ku bismillah ditutup ku doa artinya eta tanda ceramah ngeusan. Sakitu nungkapi hatur bobo sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun. Sate acana nyangakeun ieu ka panitia. Oh. Abdi mantuan. Billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.